Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana para pangjejer sareng pamilon anu kusim kuring dipihormat. Hayu urang sadaya panjatkeun puji sinareng syukur kahadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparin kenikmatan ka urang sadaya nyaeta nikmat iman sareng nikmat Islam. Salajengna sholawat sinareng salam mugia salamina dilimpahkeun ka junjunan urang sadaya nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargana, ka para sahabatna, tabiin, tabiat sareng ka urang sadaya salaku umatna. Amin ya robbal alamin. Hadirin sadaya, tepangkeun wastapun tina leunang hikmah, abdi di dieu ngagaduhan tugas pikeun janten panunggu catur. Wilujeng sumping kasadayana hatur nuhun parantos hadir ka acara sawala ieu. Hayu orang buka acara ieu ku aosan basmalah. Bismillahirrohmanirrohim. Para pangjejer sareng pamilon anu dipihormat, dina ieu kasempetan pangjejer kahiji nyaeta Ibu Eis Leli Dalila anu bade medarkeun materi ngeunaan ngajaga kebersihan diri. Pangjejer kadua nyaeta Ibu Neni Triana anu bade medarkeun materi ngeunaan pentingna ngajaga kebersihan diri. Supados urang sadaya leuwih maham kana materi anu bade didugikeun dinten ayeuna, hayu urang sadaya regepkeun kamandang ti para pangjejer. Ka Ibu Eis Leli Dalila sumangga dihaturanan kanggo ngabahas kamandang materina. Hatur nuhun Ibu Eis Leli Dalila anu tos ngadugikeun materi anu kacida jelas sareng tiasa ngabuka kana pikiran urang ngeunaan naon ai kabersihan diri teh. Nurutkeun mantena, kabersihan diri mangrupa cara anu kudu dilakukan rutin kanggo ngajaga diri supaya tetep bersih sareng tetep sehat. Kumargi kitu hayu urang lajengkeun deui ka panjejer salajengna nyaeta Ibu Neni Triana sumangga dihaturanan kanggo ngabahas kamandang materina. Hatur nuhun ka Ibu Neni Triana anu tos ngadugikeun materi anu tiasa ngajadikeun urang terang karena naon pentingna ngajaga kebersihan diri teh. Nurutkeun mantena, ngajaga kebersihan diri mangrupa kewajiban diri sewang-sewang. Pentingna ngajaga kebersihan diri miboga manfaat nyaeta pikeun kasehatan urang sadaya. Di zaman pandemi ieu, urang kudu pinter-pinter ngajaga kebersihan diri supados jauh ti namina kuman atanapi virus. Kulantaran waktosna anu teu seueur, abdi bade ngasumanggakeun ka pamilon anu bade naros. Mung diwates ngan kanggo sajalmi wungkul. Tekeng hilap kanggo anu naros ngacungkeun heula panangan teras sebatkeun namina. Hatur nuhun ka Hasyahan Nabil Herdesta anu tos ngadugikeun patarosan nyaeta kumaha carana pikeun ngajaga kebersihan diri. Mangga ka Ibu Eis Leli Dalila atanapi Ibu Neni Triana kanggo ngawaler patarosan Hasya. Hatur nuhun ka Ibu Eis Leli Dalila anu tos ngawaler patarosan Hasya. Nurutkeun mantena, cara urang pikeun ngajaga kebersihan diri nyaeta kudu ayana kasadaran diri, dimulai mandi sapoe 2 kali, motongan kuku anu paranjang, nyikat wau sapoe 3 kali, ngumbah panangan pami bade emam atanapi ngalakukeun hal sejen. Jeung seueur keneh cara anu tiasa dilakukeun ku urang pikeun ngajaga kebersihan diri. Tekaraos ieu acara teh parantos rengse. Alhamdulillah urang sadaya dipaparinan kalancaran dina ngalaksanakeun ieu acara. Hatur nuhun ka pangjejer sareng pamilon anu tos ngaluangkeun waktos kanggo ngajejehkeun ieu acara. Hayu urang tutup ieu acara ku aosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Abdi salaku panunggu catur nedade hapunten bilih aya kecap anu kilang rarap bahasa anu kirang manernah. Sakitu anu kapihatur, hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.